min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun mangga urang sadayana muji syukur ke Allah Subhanahu wa taala kalawan kudroh irodah sareng inayahna dina saah ayeuna wan cikiwari urang sadayana tiasa hadir di ieu majlis dina raga tolabul ilmi sababiahna nikahna Adinda Siti Masitoh Winarto sareng Ananda Acep Imron Rosadi. Eta anu kahiji, anu kadua simkuring ngedasi hapunten kakak sepuhan Al Ustad Hariri, Ketua PD Persis Kabupaten Subang. Hapunten Ustad, sesama ketua PD jangan saling mendahului. Oge kasadayana tashkil PD termasuk PC di Pusaka Jaya, terus pimpinan jamaah ka Maurang Kali ya santriwan. Oke, para bapak mewah ibu tamu undangan anu sami-sami hadir di ieu tempat. Ieu teh rada geumpeur sabab para ustad masyayikh araya di dieu hadir. Wargi simkuring anu sami-sami di Sumedang oge ya. Mana teh saurang dia ustad. Giring tepang di ditu mah teu tiasa tepang sami pada urang Sumedang, tapi di dieu mah tepang. Ya takdir Allah, simkuring gaduh rerencangan alumni sami ti Pasantren Persis Tarogong hampir 23 tahun ke tepang 2015 tepang di Bukit Marwah di Mekah. Di Indonesia mah tepang anjeunna nuju S3 di Walana angkat ibadah haji simkuring petugas 2015 nah tepang di ditu tadu di kayeuna namanya 2 kali tepang di sabada 2015 meuni hese cenah aya di ditu mau meuni gapil asa teu maos gaduh wajah cika kitu sagorengnya hai itu ngomong jeung atuh Ustad Karjo di paling mana ya foto bisa ya Allah aku akunya saur pun bojo mah kasep kapungkur mah ngan ari tos jadi aku mah nya kieu we kaayana. Hadirin para bapak miwah ibu tamah etang-etang ngawitan we ngaleungkeun nerpeusim kuring ye. Nu katilu dedel doa ka panganten baru. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan hidup duaan Dinda Siti Masitoh Ananda Acep Imron dipasihan kabarokahan dina ngayuh rumah tangga sakinah mawadah rahmah di dunia dugi ka akhirat. Amin ya rabbal alamin.
nuka opat kurang tutup ya pangaosan ku pedaran bisa ku salah cina gestek angges teh siung kuring macet hoyong nama rada siang kene ka dieu ameh rada diajak musuh tapi kusabab macet jadi terbiasa teu acan ieu teh Ustaz kerja teu acan dia musuh teh teu acan nya teu acan ieu teh unggal ka dieu ungi wae dugi teh jadi ari tos beres acara langsung teu biasa kulem gitu oke hadirin anu kalima kataji simkuring ku tadi prakata sambutan atas nami keluarga budak milenial mah kitu Bu gagah da simkuring ge kahoyong mah kitu teh persis simkuring nu anom kitu tadi kopeang jeung dipeungkeun mantap nyarita pertengkak tak kitu lamun ngadalil mah eta teh kieu meureunnya innallaha layan sulu ila suarikum wala adsamikum wala tiyanduru ila turubikum mal ditempok dadak pangadeg rupa tapi hate tapi datos kasepa persis tamatak ieu mah ulah lain ieu nu kapungkur man gitu benar nya ieu mah pusat karja ilustrasi itu benar ilustrasi ya ilustrasinya ya siluetna we anggap siluet hadirin para bapak miwah ibu sepuh sadayana oge mau rangkalti dina Al-Qur'an ya sampai acan ditutup ya bisa tuh kita usah beratan waduh iya bingung ibu ari di dieu mah beuki wengi beuki tiis karaos kan sing kuring beuki hareudang biasana teh duh ka dieu mah hot pokona mah ben kan sareng di Sumedang dina nalika sim kuring di satu acan ka Mekah kapungkur saurna 2015 12 2015 2017 wengi teh tabu 10 cing cikikik barudak teh kaluar ternyata di itu mah budaya keluar malam teh memang geus biasa sabab di beurang mah panas ieu wengi biasa kalaluar sok araraneh di urang mah pan bade maghrib ge budak teh dipilaya asup ka imah bisi ka macam-macam lah anggapan di ditu mah justru wengi kan duka di dia cigana asa di Arab keunnya ieu pasti naon-naon nah hasil kuring ngawitan kitu tadi dina surat Al-Muzammil didugikeun ku qori lamun diterjemahkeun ye nu disimut bisi tibra sare budak kade di dieu teu disimut tapi tibra apa gitu di urang mah teu disimut ge bari diuk teh tibra kabayang lamun bari disimut maka sebenarnya mah teh kasebut ieu teh da ieu mah lainnya ayuhal muzammil ieu mah ya ayuhal qaidun keur nariuk nu calik tapi lamun anu kerek mah teteh leuwih jabat teh disimut jabat barudak ulahnya aya nanya ulah nunutan teh sakitu geus hese ieu supaya seuri teh mustami teh masih kena anu tunduk hadirin para bapak miwah ibu rahimakumullah dina Al-Qur'an surat Bani Israil ayat-ayat Al-Qur'an anu unggalna kieu a'udzubillahi minasyaitonir rajim hapunten ieu mah da pada apal rupina ieu wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun inna sam'a wal basor wal fuada terus kulun ulaika kana anhu mas'ul mau diterjemahkeun tadi ge para asatid di mangga we ayat 3 potensi ayat 3 tempat di mana ilmu bisa asup ke manusia
Nu kahiji as-sam'u, pandangu, pendengaran, bukan telinga. Da aya nu ceuli, aya ceuli teh di sisi deui, teu aya di tengah. Tapi dia tidak bisa mendengar. Bukan tidak ada pendengaran, tapi potensi mendengar itu tidak digunakan ke dina surat Al-A'raf, akibatnya bakal muncul. Hadirin para bapak miwah ibu sepuh sadayana, naon sababna di masyarakat urang masih aya nu beranggapan nalika budak orok lahir borojo ea diadanan, dikatuhu, dikomatan, dikencang. Sabab potensi dari anak itu yang pertama itu pendengaran. Cenah ayeuna tanya, ah iya tong bapak-bapak anu sepuh, neng kapungkur ngopi teu? Basa tuh cenah teu kadenge da baheula. Ini harus dibuktikan sebenarnya, betul tidak? Mata belum, HP makom. Simkuring mau ngadugikeun masalah hadis dan geus puguh jelas hadis teh. Keun we ngan sok jadi perbedaan urang. Yang pertama potensi itu adalah as-sam'u, pendengaran. Ku Allah diturunkeun pangdangu teh naon? Maka kesimpulanana yang harus menggunakan as-sam'u itu adalah arkanul iman. Naon rukun iman teh? Simkuring mah ka bapak-bapak da sami ka simkuring eta mah. Rukun iman sabriji? Genep. Hiji iman ka Allah. Ari iman ka Allah kudu katembok. Bisa mendengar. Yen Allah teh hiji, mana nu hiji teh ditempo? Ieu mah katempo saya pun bahri. Dibedakeun ge bisa. Maka potensi yang pertama pendengaran itu bagaimana memperdengarkan tentang hakikat Allah Subhanahu wa taala. Ustaz cenah kumaha mun anu torek nu bonge, maka potensi kedua yang harus digunakan dia bisa melihat. Jabat torek jabat bonge, torek bonge sarua nya. Jabat torek jabat lolo. Kumaha carana? Eta make ka Gusti Allah ngan Gusti Nenek ya. Kenapa? Karena orang itu ada tapi dia bisa beriman. Di pasihan ieu nu hati HP. Syahadat ka Allah. Syahadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sekalipun kalimat syahadat mempersaksikan tapi lain berarti itu melihat jirimna Gusti Allah. Sama belamun kitu okay? Kasus Nabi Musa sareng Bani Israil. La nu'mina laka hatta narallaha jahra. Kuring mah moal iman ka anjeun Musa, tapi kudu ningali heula Gusti Allah teh bungkeulekan secara nyata. Fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Akibatna patah. Sebab hari ini sering hal-hal yang di luar jangkauan akal hayang dibuktikan. Kipas angin aya angin kumaha bentukna teu kudu dibuktikan kan dirasakeun tuh pasti bisa bali dia mah aya angin aya. Bapak ibu bapak-bapak sok meser kuota, ari kuota bentukna kumaha sok 2.000-an 20.000-an segede kieu mun 30.000 lebih badan kan susah. Mun kapungkur mah Pak, para ulama ahli fikih itu tidak boleh jual beli barang yang tidak jelas bentuknya. Teu buku. Dipan ayeuna mah nu kitu teh dimanfaatkeun. Sekarang muncul yang disebut crazy rich. Ya, crazy teh gelo, iris teh beunghar-beungharna eueuh tinggal ayeuna teh robana nu kitu. Ya, panganten ya, oke tadi kacep bagusnya. Rayina kana? Rayina. Aduh alhamdulillah. Simkuring mah gacangkan, kok saya belum pernah menikahkan anak.
belum ya nya guys jadi aki da pameget nanti payun cek bagus mah kumaha rasana ari atos nikah teh saja bagus teu acan lamun tos akadan kudu diakadan sayang nya mudah-mudahan sing ngajodohna amin seueur di dieu mah milari amun teh di pasar sih nu calik nu cingogon aya bawa juga gelat terus aya alhamdulillah kalau tadi we sakalian adi akadan lah we sakalian ieu gantian teh cari dina ieu mah teh saya cerita gereja itu sesuatu yang oleh para ulama dulu tidak mungkin tapi terjadi kemudian hukum dugi ka ayeuna hukum belum bisa menerima tentang usaha ya kada barudak ya barudak hati-hati jangan ada usaha sesuatu yang curhat tinggal ibu hari usaha anak kumaha ieu teh dihukum syariat Islam tentang jual beli yang diperbolehkan barang belum sampai itu yang disebut baik salam dugi kadinya inden mun bahasa ayeuna mah ieu mah ciga jual beli emas-emasna eueuh mun mas karjo mah ya tapi jangan naik terus anu beli keluarkan terus sahabat macem-macem istilahnya baik teh eta ajol-ajolan beunghar kekayaan itu tidak menjadikan dirinya selamat ujungnya di akhirat dalam akhirnya di alam dunia karena baru tidak boleh anda semua ingin kaya tapi dari perbuatan atau usaha yang insan gak ada Quran ge wa qul malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun surat Al-Qur'an lah pasti mah nya saya tahu banget sok gawe pasti Allah bakal nempok pagawean anjeun rasul bakal nempok jeung jalma-jalma nu iman bakal nempok ieu mah pagawean mung katempo ku batur kumaha atuh ari PT ketemu teh ayeuna we berurusan dengan kepolisian wah loba nu nagih nu diberena ditagih riweuh masyhurna mah masyhur tapi hari ini dia tidak bisa menikmati nah itu bahaya pak lo gitu hiji waktu Rasulullah ngupahan hiji budak norak kasepu jika simpuri tujuh anu pernah ieu ngecek bagus ibu mana ibu tuh ya oh iya tuh bu tuang putra tuh menikah kasep itu tolong diteruskan masa deh mau dijadiin minantunya gitu kan sejak perbaikan keturunan bisa apun tanya iya heureuy na ieu mah ulah dianggap ieu da ieu mah heureuy bu bah hadirin dina riwayat Rasulullah kantos ngupahan hiji budak pora jengkung badak kasep mancung lamun di India atau di Indonesia mah jadi bintang film hari teh tapi dia tidak banyak berbaur dengan temannya karena seueurna hiji malah sering dibully oh maneh mah awak sakitu jangkung kitu jebak boga rupa kasep irung mancung panura mah kajer mancung teh ai pek teh bu pananganna teh sasangaleun nu kasep sasangaleun da lamun sasalaman asa nyepeng hamplas tawa paru teh kitu maneh dibulilah sama temannya eta katingal kelompok anu ngabuli istilahnya ngabulinya ayeuna ngabuli namina cek Rasulullah kan ayeuna tos lami dipanggil ka dieu kayak cenah anjeun nya bener rupa jangkung kitu rupa kasep gitu tapi eta cenah leungeun tapi kakesrak gitu pan itu teh diangkat teh budi kitu kan teh pak binaraga kan urang mah binarang kan daweuhan atuh ieu mah ari anjeun teh nah kitu Gusti Rasul abdi mah usaha gaduh bojo pun bojo pun bojo gaduh pun anak malah anu utami anu teu kenging ewe simpuring masih keneh gaduh sepuh pun biang anu masih ditanggungan ku simpuring abdi teh kena usaha saya harus kerja siang dan malam untuk membiayai hidup mereka
ieu panangan teh kieu teh. Eta Bu, Pak, dina eta riwayat Rasulullah nyanak panangan pemuda eta. Dicanak, dicium payunan pemuda anu eueuh gawe. Ukur nyawa HP. Ngabuli we ka batu. Cek Nabi singkatna leungit ka dieu dicium telapak tangan itu. Cek Rasulullah tingalikeun. Tangan inilah yang tidak akan pernah kalengkap ku sieun neraka. Jadi anu dihargaan ku Allah fasayarallah amalaku nu ditempo teh usaha tepugu di madiuk na kursi yang harapan laptop kadang-kadang teu ngesang baju ge dibuka da make AC kieu torojol torojol naon keuntungan kan gitu malah asup angin moal aya panangan sasangan itu tidak pernah diajarkan oleh Islam. Daun itu disebutkan kan dia makan dari hasil usahanya sendiri. Bapak dan Ibu rahimakumullah, Cep Imron, Acep Imron ya, Acep Imron. Cimgur kayak Acep di itu mah dan lemut. Ngaku deh wae ya. Deun atuh dah. Padihan ku batur dihina atunya muji-muji sorangan. Bapak Ibu sumburing kan ayeuna calik tadi ngadeg, ayeuna calik ibu kayak gitu we. Si cangkeum pangasok kaki gitu. Kelempangan kabur kayak itu. Soalnya tadi katingali bari taruahnya duh mangani eta teh. Urang pan kitu geuning Ramadan teh kamari Ramadan lapar. Teh kosong betul, iPad teh geus buka. Lapar kene kosong betul tuluh iPad teh betul pinu tuluh deui mah jadi urang mah lapar tuluh komo wareg nunutan emitiana masuk peureum hayam kaiteuna mah peureum jelema kuning peureum hayam pepeureuman kaiteuna mah da peureum jelema atuh beda peureum hayam jeung peureum jelema peureum jelema mah nuhut mah diharap tinggaletikan lila-lila ngaleungit nah eta peureum jelema sanes di dieu sanes Pak di kitu Pak dan jauh di mata. Oke hadirin para bapak miwah ibu kadetang barudaknya emang si aya ayat Al-Qur'an nu ngagambarkeun surat masih surat Bani Israil man kana yuridul ajilata ajal sajelema nu hayang dunya dengan cepat maka Allah akan memberi cara dengan cepat juga. Da Allah mah naon nyungkun cek sunat mah ngaistidraj ka hoyong jaya. Tapi akibatnya hari ini ada yang membela? Tidak. Da ayeuna hukum mengikuti perkembangan. Ya salah ya. Cek atuh sama gitu bapak mewah ibu Cep Imron oke ade apalagi punya tanggung jawab untuk keluarga untuk istri itu yang harus diberikan dengan hasil usaha tekuru gambaran tiga sahabat Rasul tadi tapi bahwa orang yang bekerja dan orang tahu bahwa dia bekerja pasti bakal kalimat lagi kayu miunnya eta budak jebak kasep teh soleh usahana mending getol lihat sok. Tapi ketika dia diam di rumah tidur benghar, di mana sih eta boga duit moal kitu nyegi atawa dudukun kan gambaran dina kahirupan. Tuh kudu ciga si itu teu usaha tapi benghar moal aya. Kudu ciga si anu tingali usaha padahal turunan benghar. Bapak miwah ibu, ya kabarudak kade ulang ngajar teu teu pararuku. Bahaya. Terus kabuktian ayeuna. Dan dunia itu tidak menolong apa yang dia perbuat. Leungit duit tuh aya kitu miliaran triliunan. Oke, wayah nanya bapak ibu yang mau orang kali oke yang pilusus ya, jangan kadinya. Cep Imron oke. Ananda Siti masih top. Ya, kadu kawajiban pikeun harus ganti mana? Ya teh ujung-ujung. Aja gitu. Agak dudukun, no. Ah tenang we neng penting mah duit loba.
Saya kira mudah-mudahan jamaah di dia mah begitulah ulah kabal sakabak kayak deui. Potensi yang pertama sekali sore itu pendengaran itu rukun Islam. Ayeuna keur urang Pak syahadat Rasulullah nih ngati ka Rasulullah kan itu atuh. Kita mendengar dan kita juga membaca bagaimana Rasulullah dina ibadah kudu bener didengarkan turun temurun apa yang diciptakan oleh riwayat-riwayat dalam hadis-hadis yang sahih termasuk Al-Quran. Poe kiamat kodor jeung kodar ketinggali kiamat teh kumaha ieu teh percaya kana surga kana perkara gaib surga ciga kumaha kan malah ainu ro'at wala udunun sami'at atuh kupanon teh katingali kupang dagu teh ka kuping wala aklun tasawwar hate oge akal kita bisa ngagambarkeun tapi gambaran nikmat di alam dunia ge urang geus betah tapi ka warea mah teh isuk pilih pada ti payun mah sepuri mangke ti pangkan ibu-ibu ya mah usah hari ini isu teh sabaraha genep 5 pensiun anjing nama sugan saya sabdina terus genep 5 wios anjing ge kitu pan teh nya malah aya doa sama-sama teh aya hadisna Allahumma tawil umurana Gusti panjang umur abdi hoyong teh panjang padahal yang terpenting adalah kualitas hidup itu yang disebut as-sam'u yang pertama. Potensi itu harus dimanfaatkan. Ulah dogika segala sesuatu ingin dilihat, jangan selalu ingin dilihat oleh mata. Da kabayang atuh Pak budaya. Jika kieu pernikahan lamun aya calon mempelai lalaki pira teu tiasa nyarios. Biasanya sok rada teu nguping kan cek aturan lamun aya ijab qabulna teh kudu dikatarima dibayar kontan tarima pan pireut teu bisa kumaha sok cenah jawab lain maka itu tidak berarti seperti begitu aya toleransi lamun wudu teh panangan teh kedah nu katuh heula dipayungkeun kumaha nu aya nu kenca panjang umah panangan batur dicanak heula nu katuh kan tidak langsung di situ ada yang helah berkelit tina satu hukum ke hukum yang lain. Hadirin para bapak dan ibu rahimakumullah, dina nomor hiji as-sam'u yang harus diperkuat dua. Yang pertama iman kepada Allah, yang kedua yakin kepada akhirat. Nah, iman sebagai fondasi dan akhirat sebagai pengendali. Sok bapak ibu tinggal surat Al-Baqarah di ayat 7 dugi ke ayat 7 ayat 6 dimimitian iman ke Allah ditungtungan wabil akhirati hum yuqinun maka kudu disebut di akhirat maka itu termasuk perkara gaib cukup di iman ari ka Allah mah iman karena kita mah iman tapi karena akhirat mah yakin kalimat sabab iman sebagai fondasi ngatur kehidupan tapi di dalam kehidupan berbagai macam cobaan, rintangan, godaan yang mempertimbangkannya adalah akhirat. Kieu maksudnya lamun kieu di akhirat dihisab itu yang menjadi pertimbangan apa ieu teh salah tapi dawuh batur tapi di akhirat dipertimbangkan ku Allah. Pak nu korupsi nu maling memang ngerti ayah keimanan teh leungit lah pada waktu itu kan tapi lain berarti percaya ke Allah tapi lamun diri itu beranggapan ya wal aya nanaon Allah ya Rabb Ustaz Lili ya Ustaz Lili kabunggur kados ka istri mah gitu nih namun aya kana Ustaz Lili mah Ustaz Lili gitu mah mesti puri harus Ustaz Lili itu ngawalan naon sababna make aya akhirat jawaban anjeunna keur mereskeun perkara nu teu beres di alam dunia. Mangga Bapak Ibu, berapa banyak kasus masalah yang tidak selesai di dunia. Banyak orang yang terzolimi karena dengan uang.
padahal pupuh salah itu teh. Maka ngejerit maratan langit ngocek maratan jagat teh Gusti abi mah teu ridho teu suka. Maka dia meminta kepada Allah di dunia mah tapi engke di akhirat. Maka di dalam riwayat disebutkeun bakal loba jelema nu teu puguh-puguh. Nu teu puguh-puguh. Leungit amal solehna. Teu boga dosa ke dosa batur di ka manehkeun. Karena ya dina hadisnya jelema muflis disebutna teh anu malah dirhaman wala mata teu boga duit teu boga harta kitu gambaran jelema rugi teh jelema sangsara teh sahabat ge cenah urang tapi ceuk Nabi lain kitu maneh teh datang bawa pahala salat bawa pahala zakat termasuk saum kamari haji tapi saur Rasulullah sapa kadamahan ngalir kadar wa qada pahada dia menuduh orang lain wa akala malahada memakan harta orang lain maka cek Rasulullah eta lamun teu dibereskeun perkarana ayeuna di alam dunya engke di akhirat bakal berbagi seluruh kebaikan dibikeun kanu didolimi lamun geus seep tapi can beak dosana dosa anu didolimi dibikeun ka anu kanu Allah nauzubillah min dzalik tuh pan kitu nu eta masih kena muncul artinya meureun akhirat tidak menjadi pertimbangan hidupnya artinya moal pak urang teh gaduh dua malaikat comel di kaopat di kaop nyeun kaharean dicatat nyeun kagorengan dicatat kan gitu ngeri atuh namun ti ustad mah ustadna ge da eueuh budak santri ala udkhina saya tidak akan merokok ustad betul sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh manusia maka akan terjaga rahasianya tapi sesuatu yang dicatat oleh dua malaikat itu selama belum terobati dengan taubat maka itu akan menjadi pertimbangan Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Hadirin para bapak rahimakumullah dengan simpatisnya bunga akan ku hadiahkan untuk siapa bunga ini can layu iya bu ulang bisa aya nu ieu amon geus ka abdi we masuk dialungkeun biasa nama buket naon namanya teh paket naon dialungkeun ieu teh can dialungkeun nya mungkin ka Ustaz Karjo kadang kobil tuh dah. Hadirin para bapak mewah ibu oke pemuda pemudi jamaah sadayana tabuh salapan sesuai ditinggali kabayangnya ayeuna uwi ka Sumedang bapak mah uwi gok ka bumi masing-masing ker kerek simpuring kieu keneh di jalan perjuangan lah bios tenan naon hadirin nu kadua wal basor mata penglihatan potensi yang kedua ini yang dimanfaatkan atau yang akan menjadi objeknya nyaeta syariat atanapi rukun Islam cok syahadat sekalipun juga terdengar tapi pada yang nama kudu aya persaksian disebut syahadat katempo si eta Islamna banyak kasus cerita orang yang akan menikah mualaf di mana ia teh syahadatna teh aya mah kudu aya bukti dan itu saksi persis gaduhnya mualaf center kamari ka mana keluar Jawa ya kamari teh pun telepon aya di dieu aya di dieu nu angkat tadi itu Sumedang aya dua apa sadani sama Ustaz Gun angkat tadi itu terus lembaga-lembaga nu sanes dipersaksikan kumaha cerita Umar bin Khattab radhiyallahu an bade lebet Islam itu menggambarkan persaksian kumaha Bilal bin Rabah kumaha nu disebut sekalipun Wahsy nu ngabunuh Hamzah bin Abdul Muthalib jeung Nabi pek
Dek syahadat mah ngan geus syahadat tong aya di hareupeun kuring ini karena ada rasa emot lain geuleuh ngan ieu aduh rasa inget emang eta dibunuh jeung lain kur dibunuh kulina perang mah diacak-acak gitu awakna teh. Itulah satu sisi kemanusiaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah hadirin, salat wayahna kada katingali salat dimiti takbiratul ihram tepi ka salam teh mun dicanang tina pengertian dina naon teh set dina sapina nya patul muid muftatahatun bitakbir wa mumtatamatun bitaslim wa syara'ituha maksusatun dimimitian ku takbir tuntungan ku salam jeung syarat-syarat anu dikhususkeun yang berbeda dengan ibadah yang lain pan kudu katempo ngatak solu kamaro aitumuni usoli bukan didengar kudu ditempo yang urusan pada akhirnya matas ditempo Rasulullah kita ayah iya karena Rasulullah sudah meninggal apa yang harus dilihat riwayat yang menceritakan bagaimana sholat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sopak syariat mah gitu mun haji kudu ani manasik akum tinggali kumaha manasik haji jadi ayo angkat alhamdulillah tahun ayeuna pemerintah Indonesia 1 juta jamaah calon jamaah haji seluruh dunia 1 juta Indonesia ku kabagian 950 ribunya Sumedang lebet 400 hiji tahun ayeuna nu biasa 860 Jawa Barat itu kan 900.000 atuh hampir pasieurna lah Jawa Barat ayeuna kurang sabaraha 15.000 ya itu 17.000 terlepas 27 kabupaten kota. Tah eta teh manasik teh kudu kadal. Teh kadal dieu. Mun katingali katempo kumaha anu disebut. Kieu ka Ka'bah atana ka Hajar Aswad teh. Kumaha anu disebut rukuk teh. Maka aya manasik secara hafalan oge praktek di lapangan. Hadi, saya sedang mempenggiu cenah ayeuna urang praktek di luar sawah. Praktekna kudu papanasan. Padi itu teh rusuh mana saya? Kudu panas. Topi, tong di topi, mun payung mah ada di ditu ge kengeng payung. Kudu panas cenah. Ai di ditu bade nyuhan di mana? Da aya tempat nyuhan. Nuju tong mah nyuhan, ya kecuali di tingkat 1 2 3 sampai 4 malah di luhur. Beratapkan langit. Paling lantai 2, 3, panas. Caket kana apa mah panas ya bangesa jika di dia panas meni hot kieu nya nyarios eta cicing sim kuring masih hot kabayang lamun lompatan jika di dia mah teu kudu main badminton da cicingnya tos ngesang jika tadi sim kuring ada ngesang kumaha daos alhamdulillah kumaha ngesang daos aku orang ngesang hadirin para bapak dan ibu rahimahullah syariat itu harus dilihat praktekkan haji saum mangga so tinggali ada proses kabarudak yang disebut proses pembelajaran kan gitu kudu katingali terakhir al-fuad fuad itu hati dan itu hanya satu yang difungsikan yaitu hati menciptakan manusia yang ihsan nu ngukur alus jeung batu dia komunikasi dengan manusia naon hati rukun iman genep rukun Islam 5 ihsan hiji jumlah sabaraha Bu Pak 12 lamun nu 12 eta teu kalaksanakeun istilah Sunda mah cilaka 12 sama hiji so mangga ka cilaka 12 anu kitu anu imana coplok anu ibadahna eueuh goreng jeung sesama manusia eueuh goreng so jeung Allah hese jeung jelema hese boga keyakinan ka akhirat eueuh ai PT di masyarakat jadi sapa masyarakat itu hidupna cilaka 12 tambah hiji di Sunda mah alim nyebutkeun 13 teh ayanya
wah sia cilaka 13 Aisyah di mana apa 12 sama hiji itu bisa diganti teh pokoknya cilaka 12 sama hiji artinya bahwa ketika imannya tidak ada syariatnya teu aya ihsanna teu aya hancur hirup di alam ini sok ayeuna Chef Imron sareng Neng Siti bangun komunikasi tilu kahiji komunikasi jeung Allah kedua komunikasi jeung sepuh jeung orang tua katilu komunikasi jeung sesama manusia akidah si kuring yakin komunikasi jeung Allah syariat dilaksanakan sabab nikah ini adalah ibadah jeung kudu katempo deui nikah nu kudu katempo teh nu kieu teu meunang bari si dulu hareupeun hau atuh akan betul sok bade kawin anak apa sok naon cenah ieu na mas kawin boga naon cenah aya pulsa bukan tidak sah masalahnya aya kudu iklan di informasi yang kedua dek kumaha bade ngadoakeun batur atuh ai teh nyaho mah ku batur efeknya paduduaan bareng nah cenah geus kitu pakaleng-kaleng ira geus kamari ditikakeun iklan kan mana siapa ya cek nah jadi saya sebenarnya wah semangat tuh sajam deui wah ieu mah ya wios bu ya wios ibu mah ngasih kuring teh hadirin para bapak miwa ibu rahimakumullah kade pak Chef Imron Neng Siti komunikasi jeung Allah sipeureung yakin tapi kehidupan dengan manusia kade kudu diajar diantarkeun Chef Imron teh urang mana tebih subang kene tapi palih kulon oh tambak dahan palih ditu mas kene subangnya alhamdulillah cobi ngalut ngeungkeuy ngabandareut berbondong-bondong menghantarkan penuh kebahagiaan disambut di dia didoakan sok langkah kerocokan ini caranya gimana ah teh kawin jeung saha ajeng saha nu hayangeun saha nu ngadoakeun pinta doa tuh dituturkan ke doa ya semua orang tahu ada sebuah peristiwa dan peristiwa itu bukannya peristiwa akad nikah mitsaqon golido perjanjian dengan Allah tapi ada sebuah peristiwa di mana ananda berdua status berubah dan itu yang tidak boleh diabaikan. Chef Imron emang menjadi suami menjadi kepala keluarga Neng Siti menjadi istri menjadi kepala rumah tangga ada ulah ditukeun ya Chef Neng tuker ya nama Neng Wejung nu usaha nu itu ieu atuh ieu geus akang mah di bumi we tidak boleh jangan ditukar posisinya bahaya hadirin para bapak miwa ibu bapak ibu sering simkuring nguping saya mendengar sering bahwa hanya itu yang disebut padahal ada peristiwa di mana status yang berbeda yang kedua tanggung jawab yang berbeda tak apa iya harus sering penting simkuring sok nekankeun kitu kade ari nikah teh lain kumpul ngundang budaya tapi nikah teh ibadah jabat ibadah jabat ngeunah Pak ngeunah ieu Pak nya tuh kasepuhan ge ngeunah payong deui cenah jabat ibadah jabat ngeunah sok eta dibere ngeunah da mung atuh tina ibadah plus ibadah jabat nikmat dan itu syariat kata cek Nabi sok tingali kuring ayo datang Rasul saya ini orang yang kuat mau buka-buka dek saum terus mau nikah kuring mah dek sesoranganan mah nu hiji deui bangun tiap malam dek salat cek Rasul teh ana asumu wa aftiru kuring sok saum kuring ge buka dan terakhir kuring ge nikah yang namanya siapa itu? Saudah bin Zam'ah ya, istri yang kedua
yang oleh Rasulullah ditikah setelah Siti Khadijah radhiyallahu anha meninggal dunia, dan itu jaraknya 2 apa 3 tahun, 2 tahun ya. Rasulullah pernah menjadi duda karena cinta yang begitu hebat terhadap Siti Khadijah. Jangan rumaoskeun saha deui atuh hayeun kang kuring nganaon atuh. Maka beliau nikahi Saudah binti Zam'ah yang punya anak banyak. Orang mah dah amat tuh begitu. Itulah yang sering disampaikan oleh kaum feminin, kaum kelompok yang mengaku tentang menolak poligami, bahwa Nabi itu sebenarnya adalah monogami dan tidak suka poligami. Betul, Rasulullah dengan Siti Khadijah tidak poligami, tapi setelah dengan Saudah baru Rasulullah poligami ke Siti Aisyah. Jadi Siti Aisyah itu yang ketiga, Bu, istri yang ketiga. Mangga itu dia Ustaz Tarjo mangga pada nurutan mana aja lapan maut kayak contoh tuh jika nongalukan maut kalau geus dikahiji dua Bu acara kawantun tah ditangtang tah ayo susis Bu, susis Pak Eko ibu-ibu lah menurut dari tapi beri jalan itu sok papa sok ari wani mah sok ke bari cengkatin gininya jeung sang kait berarti ibu bapak ini rahimahullah diperlihatkan bagaimana rumah tangga yang terbaik. Aku adalah orang yang terbaik, akhlaknya termasuk kepada keluarga. Diperlihatkan contoh seperti itu. Maka sok dikawua sok ngadoakeun Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa. Kumaha ngahijikeun dua insan antara Adam dengan Hawa baik di surga ataupun ketika di dunia. Ku Allah. Allahumma alif, ya Allah hijikeun deui bainahuma Cep Imron sareng Neng Siti teh kama alafta Sulaiman wa Siti Zulaiha. Kumaha perjalanan, bahwa di awal ada perjalanan yang tidak memberikan kenikmatan, dia biasa rumah tangga. Kayak dia Allahumma alafta bainahuma Cep Imron sareng Neng Siti kama alafta baina Rasulillah wa Khadijatil Kubra. Eta nu disebutna seperti Rasulullah dengan Khadijah yang agung. Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra. Gelarna teh Al-Kubra. Cobi. Hadirin para bapak mewah ibu sepuh sadayana rahimakumullah, itu harus dipertontonkan. Ulah susulumputan. Dan salah satu syariat yang harus diperlihatkan dalam arti hal yang tidak baiknya ulah kan ini kebaikan ya itu kabatur, tapi kabatur kudu nyontoh okit ya. Undang-undang pernikahan nomor seperti nomor 1 tahun 74 mesti iya ke nomor sebenarnya 18 16 2018 2019 kapungkur mah sunnah didaftarkan mah anu wajib. Pernikahan yang tidak itu hanya itu sebenarnya perubahannya hanya satu. Diatur dan itu tidak menyalahi syariat Islam. Undang-undang perkawinan Indonesia tidak menyalahi syariat Islam, Pak. Tahu saya memang ditikahkeun ku Ustaz Hariri, kan Ustaz, apa haknya? Wali lain? Apakah yang menikahkan Cep Imron Kaneng Siti itu kepala kawa atau bina pengur? Kan bukan. Nu nikahkeun mah Cep bagus sebagai wali nu ngesahkeun anak saksi. Narosna lain kawali apa? Kasaksi nu dua. Samurut berat jadi saksi belum. Malah ngora eta teh. Oke, hadirin para bapak kade ulah tepika cilaka 12 tama hiji
tadi rukun iman jeung rukun Islam aya goreng. Bangun komunikasi. Ya khususnya ke pengantin baru. Eta mah tadi duka ieu ge barunya. Baru tut. Itu mah baru bisa dia mah baru tut. Mau nyebut si buri mau nyebut pengantin bari baru tut gitu we. Luka baru tuh. Baru tuh murinya da teureun-teureun pangabutuh. Ada 3 perbedaan antara laki-laki dengan perempuan. Jadi urang ukurkeun ka urang. Kahiji beda sifat bawaan. Lalaki mah ya sifat bawaannya lalaki mah lebih menggunakan akal, istri mah lebih menggunakan perasaan. Tapi itu laku Allah diciptakan bu, sok ibu ngurus budak tengah peting cerik mun make akal iya ngaganggu aing gersat mun bapana mah pasti dijejak entang itu dijejak bapak gitu dijejak itu punung bapak teh ini teh cek istri teh bapak meuli punungan cek bapak nanti nya aing mah obeh berarti siap. Perasaan di situ kelebihan bagaimana seorang istri menggunakan perasaan ngurus urang kali sok atuh jabana nena diurus budaknya dihuapa bapak nama tolong caritakeun ya. Keur sih ngalayanan sarta eta mah self service. Suami geus gede diurus terus disakolahkeun nikah ka batur pek teh gawe keur ngabiayaan cek kasarna anak batur memang salaku istrina lamun ukur kana akal rugi kabadiang lamun budak teu babakti ka kolot teu babakti ka Allah mending kene ngurus hayat dileutik yang gede di paraban geus gede dipencit jadi daging biasa dituang apik teh diical ge ka batur biasa aya budak nu pegeng nu teu soleh dijual sanudaek sok mangga bu urang kieu mangih kolot jaba pegang sisi jalan jeung mangih doma pegang sisi jalan lamun diukur-ukur mending keneh mangih doma dan teu aya soleh aya doma mah oh ieu mah doma meni soleh teu aya beda sareng jalmi kabayang lamun jalmi teu soleh aya mayit kamari panusum banjir mayit artis beunghang pak mun menak ge urang teh bingung atuh duh yo artis beunghang geus jadi layon mah teh aya ieu hari doma masih kana beberewean minimal dicanak disalabarkeun teh anu ngaku diurus jadi manfaat lamun urus jelema urus budak teh soleh dieueuh ibu ngagunakeun perasaan sok mun bapak-bapak ngagunakeun perasaan eta tos angkat ka terminal sono ka pamajikan jaban hayang ningali budak moal jadi moal pangusahakeun lain dia harus menggunakan akal pikiran saya punya tanggung jawab terhadap istri dan tanggung jawab saya juga kepada Allah Subhanahu wa taala ini sono nama sono ngan piraku kulung ka sono tapi pak kan bapak cinta sama saya emang bisa wareg kucing do make kuli paraban nya Pak Wios bade ku jukut sawios ibu puguda doma kuut tabiat ini tidak bisa berubah salah kalau laki-laki lebih perasaannya kuat ketimbang perempuan atau perempuan lebih kuat akalnya mual rumah tangga mual bener dibalikeun lapun kitu dibalik atau neng kade neng kade perasaannya neng berarti fuad sok kira ieu mah keun tahadus binikmat sing kuring teh namanya jantan aki besar hari ini mah tos jantan aki-aki ya 13 putu teh alhamdulillah lah eta putus kasebut aki-aki namanya si muring mah namanya hiji ti putra nu kahiji
Nu pertama tilu ka hiji. Emang sabar hiji da eta. Kadus bina meni atau komun ini nama. Ayo we wah we. Ame kamari tilu dinten satos Idul Fitri. Aki nanti jadi aki gitu bang ya. Keket bae panggil jadi aki itu mah. Kita meni raos ini ngagugakeun pun bojo. Ini udang disebut. Nah jadi kieu kamari mah nining cik da sok perasaan seorang perempuan makanya lembut perempuan itu lembut. Bapak ibu aya kalimat almar'atu syaitonun kan hiji ungkapan awewe teh setan udah kudu kitu nyebut setan ulah setan ieu atuh kita mah jadi usapan pan nyebatkeun cek para ulama nyebutkeun syaitan rajim teh kudu ada rasa kebencian ieu mah syaitonir rajim atau atuh setan syaitonir rajim kan kudu kitu tapi kan cek setan teh anjir laki kudu kitu atuh almar'atu syaitonun perempuan itu setan tuh abal soe ke ibu teh rijalu iblisun aira laki cuti tukeun in adabtaha fahiya malakun tapi kalau engkau mampu membimbingnya membinanya mendidiknya maka perempuan itu akan menjadi seperti malaikat. Wah hebat ibu ini malaikat dunia masalahnya soleh aja enggak gitu bang. Ibu teh malaikat cep kedatangan malaikat neng Siti in adabtah jika Imron mampu mendidik untuk memposisikan satu menggunakan perasaan kehidupan anak ketimbang akal sebab aya nama muncul laki dan perempuan itu sama anak laki kebayang Pak tidak sedikit kehidupan rumah tangga anak tidak sinkron antara bapak jeung istrina jeung indungna ngoriling tapi nurut teh pembantu. Nah mak kudu ieu aya mah geus aya pikeun ka pembantu. Sok tah. Susu geus teu kudu tah. Si matak jadi rayun. Tong dibikeun ka budak pan kitu. Berpikir seperti itu. Akal yang digunakan tapi akan ada yang hilang dari proses pertumbuhan dan perkembangan. Tumbuh awakna berkembang akal pasti bakal anu lagi gak masalah kurang mah disebut 2 tahun nyusuan mau masalah ngan di urang sok diragukeun teh nah eta di urang mah Pak nu kadua neng cep sadayana ieu nu barutut nu baru itu mah barungan itu mah barutut sareng barutuhnya. Nu kedua ada perbedaan antara laki-laki dengan perempuan itu yaitu resep pangresep. Awewe memang resepna teh kana pake lalaki mah resep teh kana dahar. Mun uwi di kantor suami nyampak sangu mending ngebul jaba pulen sambal meniledok lalap tepi ka dikuluk nu atahna gaya pokona mah nikmat goreng bujair digoreng gap itu saking kulakau kan nyebat yang mah temenang kan dinatasin itu udah dicadelkeun goreng bujar meni goreng disimpen dina piring make jeruk purut dituangna lauk gitu lah kira-kira sok barudak ulah dia maca Quran bismillahirrahmanirrahim. Oh, tapi kuat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kan rada dicadelkeun ya. Nu cadel mana maksud? Jeruk purut. Pakai jeruk purut dina piring dituang ropan garing tadi oke. Ibu jangan. Kaget. Pas ngaji liang kathiro
Samarukna jangkrik kasih. Ada yang kasih. Iya. Tahu nyebut liang kafiro, tapi kan cigah kori atuh. Tuh, naon liang kafiro. Aduh, hebat eta bongkori Ustad. Meraktekkeun tafsir. Tapi karena liang kasir di kuat itu. Ada sih kuat kemudian alhamdulillah ibu masih ganti asa kemudian. Naon tadi teh? Hah? Liang kasir. Perbedaan bukan dua. Perbedaan. Resepna dina dahareun dina tuaheun. Lalaki mah kitu. Ai pek sumping di kantor di luar teh aya we tuang leuteun. Aduh, adat-adat tah. Nya teu ngarti teh jadi pamajikan teh. Puguh akang teh ieu teh. Kuduna teh nyapa. Trojot teh karos AA, ayeuna mah AA teh nepi. Naon abi? AA we nya AA, papi, mami, pipi. Kada pipis. Pa, bade tuang heula, bade bobo heula. Ditaros kan gitu. Nyampak teh puguh teh atoh. Tapi istri mah dinapake istri mah sok lamun dina lemari ibu sabaraha setel kacup sok diangge sabaraha hiji sadinten lamun ibu angkat ka toko ka mana itu teh tempat pakaian di pamanukan teh geria non geria nu di imah teh goreng kabeh dari dia halus. Ieu alus. Goreng tu di imah teh. Pada diinpakeun mah disadaqahkeun ka batur da kada kayak alus kalau mari teh kabeh. Ya korek teh maksud teh. Nu ieu kakarek sakali. Nu ieu lebaran pan teh jadi 2018. Da ieu atuh berlebar ieu teu aya. Tapi lamun dibandingkeun sareng di geria tanapi di toko teh teh garong. Mun bade disodakokeun anak-anak alus. Harusnya lalaki mah ganti baju teh 3 poe sakali, awewe mah sapoe 3 kali. Beda. 3 poe saya bae kan budak lalaki mah saya kitu. Da aya artis eta gaduh sapatu 2.000, 3.000. Wah, etek deui. Keur 2 suku. Dibere make keong ripuh teh. Kuningan ke keong mah. Coba mau iba nyeri itu kan betapa kenikmatan dianggap nanti ini sekalipun itu sah apa ibu ngutamakeun kan Al-Qur'an oge wa ashiruhuna bil ma'ruf atanapi ayat-ayat wa kiswatuhuna bil ma'ruf kade pasihan nu disebut kangge Cep Imron ka istri teh tah pake Saur Imam Al-Ghazali mah salah satu kebutuhan primer atau daruriyah itu adalah bagaimana membahagiakan seorang istri, seorang suami terhadap istrinya dengan urusan sandang, pangku, papan. Itu yang daruriyah. Aya nu hajiat, aya nu tahsiniyah. Kayak primer, sekunder, kebutuhan tambahan. Tapi itu paling pokok sandang, pangan, papan. Dan itu adalah kewajiban seorang suami. Kasadayana askinuhun nah itu sakantum sok si pentah istri-istri aranjeun teh di mana anjeun cicing pemajikan di kayak urang di gedong teh kayaknya yang gitu patut sekalian nuju tuang di hotel Cingemut bapak-bapak tak ibu tuh mah bapak tuang raos gepulang dan di bawah mah ulah bismillah ya mah abdi mah ya makan mama ya mah deh make HP mah papa makan ningali nikmat ari pamajikan di imah yang uyah sekalian alus oke goreng uyah diperlukan daging lumayan ulah goreng uyah perlukan daging roster yang uyah daging nanti 1 kilo uyah nanti 1 kilo bu ya teteh kan keren
namun nyebatkan saya mah goreng no diuyahan yang balikin nggak goreng uyah di noga kan jika miskinnya pada bengan ya bengan begitu mah. Hadirin para bapak miwa ibu rahimakumullah, nu katilu beda lalaki jeung awewe teh kali itu kabeat bawaan. Kedua karesep katilu naon nya katilunya beda awewe jeung lalaki teh penyakit. Non penyakit kan lalaki mah dina panon awewe mah dina mata bapak ibu lamun ya bapak-bapak pak kumaha ieu acup teh saya mah ih kata ngopi kumaha ieu teh saya teh apa artis lain dengan goreng mah goreng butut mah butut teu mah tak jadi gelis kene patu di luar bagus teh itu istri mah. Jadi kelemahan istri itu di telinga. Dia kalau dipuji, disanjung, tuh kelepak zaman nawan itu teh. Kau bagikan rembulan. Hebat ya tadi buat itu. Matamu curug, apa itu curug? Sudah sama deh. Indonesia sama deh. Apa itu curug? Curug teh bolot. Dari bolot tahu nggak tuh pokoknya. Tak istri mah lamun dipuji. Semakin banyak dipuji oleh laki-laki, semakin jatuhlah perempuan itu dalam pelukan laki-laki yang memujinya. Sok mana? Mamah teh meni geulis, boga kahayang. Mah, ini geulis kahayang. Bari kitu-kitu da ieu mah. Tuh mamah teh nya tuh bari tos gaduh ka 2 kilo oge nya meni geulis kana. Boga kahayang. Disitulah tina hadis dibacakan Sob. Mungkin ya tapi Sob jadi bahasa di urang. Boleh berbohong seorang suami terhadap istri itu anu ditolerir teh. Kumaha apa sayur teh? Ih, alhamdulillah haus teh. Kumaha apa sayur teh? Iya teh kolak. Ini teh kolak atau ini teh gudang uyang? Hah? Sudah temenan amis teuing atau pangse teuing? Kumaha apa? Kulo bui teh ngeut pak we sakalian teh ibu-ibu can mah. Di situ ada untuk menjaga keharmonisan rumah. Ya tapi jangan dibuat-buat juga biasa we. Mun geus ieu penyakit teh dina panon. Sakitu eta pamajikan geulis da dikali ku hejo dina kebon batur mah morelang. Aduh. Ieu goreng ieu. Naon pak itu aduh pak bu lamun tuang di restoran bapak miwah ibu kade ulah papanggar kenapa payun-payun izin nu kadua ulah pagigir-gigir kenapa kieu ini istri ini suami atau ya istri ya suami kade ulah bakal katingali sana bapak teh punya hareup kali tapi eta panon kan ngadalek jika nu ke sholat ruku duit 1 juta ragla ngagololong uninga 1 juta receh aya receh 1 juta ya anggota dewan ke kamu rumah sujud ruku Allahu Akbar celik eta juru panon dituturkeun di mana eta duit eureuna kayak dicokot di assalamualaikum padahal innamal a'malu bin niatnya mbaknya lil musahabah kudu nuturkeun dan teu meunang robah tapi pak deg-degan atuh 1 juta receh gerak mah nu ieu efek ka mana tadi wah cilaka tah salat geus khusyuk tah. Hadirin para bapak miwa ibu rahimahullah, aduh begitu istrinya lagi banyak ya simbolnya aduh saya sekolah di dia sarkarja nah nah gitu bapak miwa ibu rahimahullah bapak ibu kade hidup duaan ya khususnya kacep Imron sareng Neng Siti hirup anjeun duaan kudu ciga 2 leungeun ulah ciga 2 ceuli eca atuh
salilana panggih bu penak dengan kenca katuhu teh sok di mana jeli silaturahim nu ieu ka dieu sok eta jeli aya pai jelian nu katuhu sugan kudu kenca henteu terus tuh anu kedua bahwa kenapa harus seperti dua tangan itu yang namanya rumah tangga adalah termasuk bagian hidup berorganisasi berjamnya. Ada lu kenca garot kudu katuhu sok tingali neng ada tongong di panggarot sok tingali ada lu katuh kudu kenca si gancek ku kenca teh sudi tingali kan teu kitu teu pahiri-hiri sanes hariri tepak kia sugan sok bapak ibu ieu panangan kenca ya teh biasa teh sok disebut panangan awon cenah geuning ka budak mah eta cenah napi aku sudah ke panangan awon padahal tangan itu tidak ada yang jelek semua juga sama tapi kan ieu mah kange omehnya untuk memegang yang kotor-kotor pasti nu ieu tapi dipangmeserkeun jam tangan lembut pantes teh kenca pangmeserkeun awi 1 kilo dina cingir kenca nah ibu kumaha jang 1 kilo pieu atuh ieu cingir 1 kilo sugadu katuh teh ieu nah maneh pan goreng kan katuh tidak artinya memahami status fungsi apa yang dikerjakan oleh istri suami temenan ikut campur dalam hal tertentu apa yang dikerjakan oleh suami juga atau sebaliknya suami bekerja seperti istri atau istri bekerja seperti suami itu tidak boleh tapi dalam tertentu tinggal kita panggil fungsi sadayana tuh kumaha cem ibu teh kasih kasih ini kan nah HP sok aja bu na WA nyebutkan bagus teh tulis bagus teh kieu we tapi lamun keur ngahina jelema tuh aya perasaan kayaknya benar kieu nya kercingnya naon cingir teh ada tiker atau naon keur ieu teh aya fungsi sadaya ieu benteng tinggal dipaku luhur teh benteng cingir ieu jangkung curug curug mah ketutunjuk biasana balas bentik curug sebenarnya tapi eta anu namina ramo anu beda jangkungna beda pelekna lamun nyomot kezo barang berjamaah kezo udah kezo nya lamun di walana masa belajar sipun kan itu yang memang kan itu lencang keju di Subang mah kezo ai kezo teh tina susu ari kezo mah tina kumpulan remeh jeung remeh disebut kezo remeh hijikeun kezo eta nyomot gak jadi sang disitulah awas hidup duaan oge urang sadayana sekalipun berbeda jenis tetapi ketika menghadapi sesuatu contoh ngadidik budak kudu seueur setak dalam berbuat baik ulah salingkuh punten sana salingkuh dina bahasa urang ayeuna salingkuh dina rumah tangga mah pan teu bebeja kitu nya teu bebeja ye mak ditambah dahan ka dieu mun fungsi nengna eueuh rek dibikeun kabeh ka eta bu kana salingkuh nu kitu nu ulah mun fungsi anak eueuh pasti males nya sabab informasi di tanah tadi sieu neng ka dieu ramana teh sepuhna teh mana teh mun sakola dipasikeun awas yang ke jangan pernah terjadi seperti itu petakan fungsi masing-masing jangan pernah dirubah bahaya jadi nah ieu kan neng Siti ibu katanya dari Jogja ya bu wah mantep nih tadi saat kerja waktu weekend wah itu dari Jogja tahun berapa 7 berapa 7 wah saya baru umur berapa ya hebat ya tapi saya orang bisa ngomong Jawa jadi mohon maaf saya nggak bisa ngomong Jawa
Saya dulu dimarahin sama orang Jogja, Bu, orang Sleman, ketika suka tidak, saya jawab suka itu boten, orang Sleman itu, Jogja itu kan lemesnya bukan orang, tapi bapak boten sakit ya. Aduh, suka gak asa bisa we mau orang naon ieu, orang hejo, orang ulang, orang lain bahaya. Saya dulu lama itu, dalam arti pernah beberapa minggu lah di Sleman, di Jogja, di Sleman. Oh Sleman Pak, di Sleman Bantul ya, Sleman Bantul. Itu di rumahnya adiknya Allah ya Rab Ustadz Syahabuddin almarhum Benan Persis Tarogong. Saya pernah ke sana dengan Allah ya Rab Ustadz yang meninggal itu, yang paling kusut. Ya Allah, lama saya di sana, lumayan belajar. Wah betul ya, bahasa Jogja cek bahasa Sunda mah Cianjurna lamun di Sunda gitu. Lemes. Jika isin nyebutkan orang. Tapi saya nggak bisa Bu bahasa Jawa. Saya kan USA, kurang Sunda asli. Jadi biasa nyari bahasa Jawa. Makanya pas Pak Ustadz Karjon nelfon itu langsung, nah ini mah dari Subang, beda nadanya, beda. Ustadz masih apa cente. Nah, kan punten kurang dia mah mau nyari tara laun langsung Ustadz itu apa Ustadz, ayo mangga ayo naon. Jadi padahal saya lupa nggak pakai, tapi karena udah tahu itu. Bapak Ibu Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, neng hidup kudu siga cai tapi ulah siga cai liar kan. Siga cai teh sabab cai gede pisan manfaatna, gede pisan bisa dipakai na, tapi ulah siga cai teh teu bisa dicekel dina kahirupan, teu bisa dianolkeun. Sok cai cepet. Kalau wanita tidak jelas kepribadiannya, tidak jelas komitmennya menjadi istri, jangan. Ibu-ibunya, neng hirup teh hidup kudu ciga japati, tapi ulah siga japati. Kuning japati, kayak istilah lindek japati, memang lindek japati. Teresnya, hiji nu kadua japati tidak sendiri, dia akan selalu bersama dengan temannya. Tak kudu gitu, atau salah gitu. Ngomong kayak lamun terus gaduh ngomongan. Tapi ulah siga japati, di mana banyak parat kabur. Ada uang abang, sayang tidak ada uang abang, tak eta japati. Bahaya nu gitu. Ibu gitu. Betul. Mudah-mudahan kadang ulah gitu. Japati. Neng kudu siga mawar merah, bunga mawar, tapi ulah siga bunga mawar. Kan liar ya? Naon kemang teh indah dipandang, bahkan sedikit harum, tapi tidak bisa aya manfaat. Ulah siga teh naon pahit, tidak bisa jadi kopi. Artinya apa? Jangan sampai aya bobogohan teu majar maneh 10 tahun 20 tahun, kawin 5 bulan sayang cerai. Apa artinya itu bagaikan bunga? Kan bunga itu tidak lama. Layu Pak. Ayo ajak jadi pamajikan ibu hubungan ke majar maneh. Nah itu Bapak tadi yang seperti awal. Ini yang harus dipahamkan pada umat Islam bahwa an-nikahu ibadah. Nikah itu ibadah. Membarudak diajar di suruh fikih ayat kalimat al-aslu fil abdo at-tahrim. Kan? Hukum as dalam urusan seks itu haram. Illa binikah, kecuali dengan nikah. Coba ibadah coba ngeunah atuh heseuna atuh. Murah Pak. Ini tekan ku artos kangen kes kawin wawartos. Kapung hulu. Hayang kawin tapi teu boga duit. Kadu ke ketua PD wawartos, kayak dikumpulkeun rasul ge kan kitu kumpulkeun. Sok, boga naon dikeun tak keur mas kawin. Pokoknya mah di pasian beusi, sok ayeuna naon beusina. Beusi tua atau beusi kuda beusi motor bener kayak usaha
banyak kan. Tapi simkuring duka yang subang 1500 2019 2020 kasus perceraian itu adalah naksi. Naksi itu adalah udah cerai. Hulu sampai 10 iya mengembalikan mas kawin. Artinya perempuan yang menggugat, dan itu hari ini paling banyak hampir setiap kabupaten cerita perceraian itu adalah istri menggugat, sekalipun itu hak dan boleh dalam Islam. Tapi nggak gambarkan berarti ada yang salah ini dalam pendidikan. Begitu banyak cerita wanita-wanita yang padahal wanita yang naksi itu ada 14 hari dia tidak dinyatakan dulu sebab ayah gugatan ayah naon teh banding. Kalau si ada banding pak suami boleh dia membuat pengadilan. Yang kedua kalau dia cerai perempuan dia puntennya ibu-ibu kan ya tidak mendapatkan hak mutlak, tidak mendapatkan hak mutlak. Termasuk lamun PNS suaminya dia tidak mendapatkan hak. Tapi kalau dicerai oleh suami sampai sebelum menikah maka punya tanggung jawab, apalagi kalau punya putra. Hati-hati memang. Kan hak talak mah ya di lelaki, tapi perempuan punya hak untuk menggugat. Kata dina Islam disebut khulu teh, mengembalikan mas kawin. Nah di orang sebutkan naksir tapi gugat cerai istilahnya teh. Boleh, tidak ada masalah. Hadirin para bapak ibu rahimakumullah, kita pangintennya cep naon atuh jeung sadayana cep naon atuh acep jamiah apa acep berjamaah neng siti ya neng siti we sadayana cimburi kade bapak mira ibu rahimakumullah ya pernikahan jangan pernah dipermainkan sebab kitu aya terakhir pas jam 10 tadi setengah salat setelah kumpul sekali lagi diulang keurang sadayana birusuh karena pengantin baru jalin komunikasi dengan Allah hidup dua kade muka dua kade birul walidain hade kainu bapak baik kepada orang tua tidak boleh dilupakan. Yang ketiga kade ulah tepika goreng jeung tatangga kade sebab tadi dipersaksikan seluruh amal kita selain oleh Allah juga oleh manusia akan ditilai. Itulah dina doa kurang sebutkan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nah sababna tilu ayat Al-Qur'an ku Rasulullah sok diaos nalika khutbah nikah An-Nisa, Al-Ahzab, Ali Imran anu sadayana ngagunakeun kalimat takwa. Takwa sadayana. Sanes tak di bawah. Naon sababna takwa? Kamari urang pos Ramadan. Tujuanna ge paalaku takwa. Simpulan paling pokok, kenapa harus takwa termasuk dalam masalah rumah tangga? Fattaqullah wa yu'allimukumullah. Cep, neng, takwa kurang ke Allah, hidup takwa ke Allah, duaan sabab Allah nu bakal minterkeun anjeun sabab takwa. Diajar ke eureun-eureun tapi teu pintar. Naon sababna? Da teu dibarengan jeung takwa. Da ilmu ti Allah atuh jadi manyang deui teh apa sah. Sakitu Bapak miwah Ibu anu biasa kapihatur ya ayuhal muzammil. Ya udah gitu. Juga alhamdulillah piraku tadi simutan tibra. Hapunten tidak simkuring di sadayana pilih dina cariosan ngadengikeun pedaran kayak pedaran terakhir dipaksa tadi kaitu kadieu lah da intina mah sanes kange cep Imron sareng Siti kange urang sadayana mudah-mudahan mobil khusus pengantin baru cing dijantikeun keluarga sakinah mawadah warahmah. Urang mudah-mudahan anu tos
barutut barutuh bararingung tidak kudu niatan teh pantainya kurang terus kudu nah sami ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pangarsa hapunten duh ya si murid kos mayunan tua pede Kabupaten Sumedang Kabupaten Subang ya Kabupaten Sumedang di payunan ya jadi beureung terus sama ketua PD tidak saling mendahului teh hapunten ka payunan teh oke kata sil sadayana hapunten turun karena pangulemna ibu wah Pak Ustaz Karjo anu ngeuring hapunten ka sadayana aku lupa lihada wa astagfirullahi wa lakum wa minkum billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turun ka Al-Ustaz Haji Saiful Bahri dina parantos masihan tausiah dina acara tahajud binikmah keluarga ibu buyut sekali. Tuhan bilah jamaah Allah tatatanana ditutup doa pengumuman mungkin kaping 5 Juni biasa jihad di Masjid Al-Musabaqah Masjid Agung Subang. Anu bade masihan tausiahna Al-Ustaz Dr. Haji Gun Abdul Basit MAG Ketua Hiji STAI Persis Garut. Mangga di antos kasepingnana kurang sami-sami jihad deui ngaji dinten Ahad di Masjid Agung Subang. Hadirin manusia gitu ditutup doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.